Jangan lupa Cibiu Channel, like, share, komen, subscribe. Yuk.
Assalamualaikum, Pak. Salam. Kenalan, Pak. Iya, keur ngaya peso, hadian peso. Lu buka peso alus, Lumayan lah. Kurang butuh kerjeng di imah. Butuh baik. Cing diacakan heula. Alus, duitan ku urang goceng lah. Allah, kalau rapi saling goceng, yang lagi 4 puting, teh hadian peso teh. Pak, urang ge nyaho, bapak teh peso teh menang nemu. Kumaha lamun nu boga nanyakeun, terus bapak dihukum, didenda 10 juta. Dek henteu. Itu. Nyaho. Mending ku urang di duitan goceng. Tah duitna. Goceng. Tapi daripada di penjara aing. Denda 10 juta. Det var helt forferdelig.